anu ngalempangkeun Allah, nu ngadiukeun Allah, ngarobahkeun jeung ngicingkeun Allah, anu ngukur segala rupa urang teh Allah, nu nyugihkeun nu nyusahkeun Allah, anu bakal ngamaotan ge Allah, bahagia jeung cilaka ge Allah, nu mantap kade wahai kaum kaula kade ulah salah milih pangeran, ulah batu dijadikeun pangeran, ulah kayu dijadikeun pangeran, ulah makhluk-makhluk Allah dijadikan pangeran. Eta mah makhluk, nu pangeran mah nu ngadamel makhluk, anu namina asmana Allah subhanahu wa ta'ala. Kitulah Kangjeng Nabi Nuh. Cek kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaum na ngomong ka Kangjeng Nabi Nuh, Nuh capek-capek maneh teh dakwah kadeleuna teh menyingsingkan tangan luar biasa maneh berangjeng peuting ngajakan umat jakami mah innalana roka sanyana kaula kami neuleuh anjeun teh yakin ka anjeun teh fi dhalalim mubin sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar kunaon ngajakan pangeran teu kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teu kadeuleu. Buktikeun coba pangeran teh mana jeung pangeran kami mah tuh hayang nu leutik itu nu di juru hayang nu gede itu nu tengah hayang gede jasa itu patung-patung. Nu dijieun tina kayu jati, nu dijieun tina kayu waru. Haya. Anu dijieun tina kayu kitu naon ngaranna? Berbagai kayu-kayu anu seungit nu aya numpuk patung-patung teh ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagainya. Tuh itu pangeran urang deuk lelempangan yang mau pangeran nu leutik bisa diasupkeun ka kantong. Kangjeng Nabi nu kubelon-belon teh pangeran mah aya ngatur lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong kumaha dibawa penyelamat kan nyana mun siang ngising atuh milu ngising tadi pangeran ku daek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga ngalalaga kaumna tetap noh eureun dakwah innal naraka fi dhalalim mubin kaula neuleuh maneh capek aing mah sasar sia ulah gas ulah dakwah sia ayo bandingkeun bareng jeung kami kabehan ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih nu jelas ulah sok nu teu kadeuleu ieu mengajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu naon. Kanjeng Nabi geus radakan nasehatan jijah heueuh nya. Horenganan baheula ge kos kitu. Geus aya persamaan, aing diciduhan, aing dicarekan, aing dicaci, aing dimaki, aing dibunuh. Horenganan baheula ge kos kitu. Seuri Kanjeng Nabi hehe. Ya heueuh senyum Kanjeng Nabi. Masyaallah. Tuh kan. Tetapi geninganan inkar karena ajakan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelantaran tugas Kangjeng Nabi ti Gusti atuh terus we timulai main samar toel-toelan ngajak didatangan ku Kangjeng Nabi setiap jelema ditoel diajak kebelah dieuna langsung door to door ti imah ka imah Kangjeng Nabi cacian jeung makian pohara terhadap Kangjeng Nabi. Belah dieuna ajakan-ajakan Kangjeng Nabi mun dipresentasekeun matina 100 paring nu iman hiji 2. Tapi tugas si Allah makin kenceng terus baik waktu cacian jeung makian terhadap Kangjeng Nabi nu baheula Kangjeng Nabi disanjung-sanjung waktu can diangkat jadi rasul julukan ge Al-Amin jelema nu jujur nu adil nu terpercaya. Tapi ketika diusik diajak iman ke Allah iman ka anjeunna sebagai Rasul Allah tetap baik dicarekan, dicaci, dimaki, diciduhan Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna Kangjeng Nabi teh rek diharu biru
dibunuh Kangjeng Nabi terek dibunuh ngan Kangjeng Nabi nama atuh numayankeun lalakon ti Gusti Allah atuh disalamekeun ku Gusti Allah tapi sahabat-sahabat nama jang deuleueun tingalikeun ka urang nu hirup di akhir zaman nu diseret anu digantung sahabat teh nu disiksa sahabat teh ku gara-gara iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah anu disetrap di jero imah ku dulurna ku indung ku keluargana macem-macem carita anak anu melarikan diri tiriungan keluarga sehingga loba kesulitan para sahabat nu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah timbullah ngayakeun aksi hijrah pertama ka Habsyah saking tekuat-tekuatna penganiayaan terhadap jelema-jelema anu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah urang mah kuari kapan waduh adem ayem urang mah nikmat jasa kuari nu kuah nu kieu tentrem urang mah hirup teh di negara Indonesia mah menurut berita pangaman-amanna jeung pangtentrem-tentremna jeung pang nikmat-nikmatna sehingga loba julukan Indonesia adalah surga. Yehe, Indonesia mah surga tuh. Masya Allah. Hujan lain bae tangkal nu dipelak jukut nu teu dipelak jaradi. Hujan gede, laut ambalaya lantaran urbanisasi laut ti empang ka empang. Banjir jana, waduh perpindahan, masya Allah. Mantak di Cilongok mah santri ngarep-ngarep hujan gede baik. Lumayan jagnya jumbo ambalaya, teu kudu meuli lauk. Tuh, pokokna mah di Indonesia mah surga. Kuari urang ndek ngaji bae, anu kukumaha, ndek salat bae di mushola di masjid, anu macem-macem. Ndek zikir bae orang macem-macem iya di Indonesia sabalikna ndek main kartu bae de anu kieu-kitu main gapleh bae ti subuh datang ka subuh de nu kuat nu kieu aman di urang mah kebablasan aman datang ka pemerintah korupsi sugana anu negor-negor biasa berjamaah korupsi aman di urang masya Allah Indonesia. Teu pernah aya kadenge penyiksaan-penyiksaan di urang mah. Aya ge aya Kristen asup Islam disiksa ku keluargana, lompat aman. Aya ge kafir di tengah-tengah Buddha asup Islam, aya sebagian anu disiksa, lompat aman. Malah kabelah dieuna mah arara aman agama teh komo di Jawa. Di Salatiga masa imah teh Bapak Kristen indung Buddha anak Konghucu incu mah kitu Hindu saimah macem-macem nu hiji Islam masalah nu hiji salat Allahu Akbar nu hiji ho geus bae masalah nu hiji hailullah atuh geus bae biasa bae masalah jadi di jero imah loba mushola nggon masing-masing. Iya orang lah bercerita Kangjeng Nabi baheula. Masya Allah. Terus penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi, terutama ke para sahabat-sahabat luar biasa. Geus puguh ka carita nu diseret langsung ku jelema nu diseret make kuda anu ditindihan ku batu sakitu panasna luar biasa. Urang carita Ki Bilal bage dibalangkeun diseret ditindihan dan sakadar babacaanana Allah
Allah di Umar disiksa gitu keneh berbagai sahabat-sahabat ngayakeun hijrah pertama saking teu kuat di Mekah ka Ethiopia kacaritakeun Kangjeng Nabi ge dititah hijrah ku Gusti Allah ka Madinah hijrah Kangjeng Nabi sakumaha dicaritakeun ku urang unggal muludan teh berangkat jeung Sina Abu Bakar Siddiq kitu ge eta teh kapan susumputa kudu nyumput heula di luhur gunung turun berangkat geus ditarungguan lah ku urang Madinah sahabat nyarusul ke Madinah susulundupan nyelendep nyalametkeun agama imah ditinggalkeun onta ditinggalkeun embe ditinggalkeun harta ditinggalkeun nyalametkeun agama jauh lalakon Mekah Madinah teh 900 km zaman baheula ditempuh kudu make onta sabaraha poe sakabawana ku onta eta ge julundup berangkat peuting mun sakira-kira kanyahoan ku bangsa kafir ditebas dibunuh lain saeutik nu dibunuh di tengah jalan dibayang-bayang ku urang nu pamajikanana teu iman ditinggalkeun cinta tinggal cinta deudeuh tinggal deudeuh ka pamajikan lantaran berbeda agama ditinggalkeun mulia amat sahabat ninggalkeun nu dipake ka cinta tetapi cintana leuwih tibatan cinta ka eta ka Allah tinggalkeun anak bayangkeun ku urang anak anu gede anak nu sasapihan anak nu orok anu mejehna butuh perlindungan bapakna ketika teu iman indungna perebut anak ditinggalkeun keun bae aing mah anak sabodo padahal masa anu teu deudeuh jeung nya asih ka anak lantaran keur mejehna jadi kembang mata keur leng-leng nu disusuan lantaran indungna mempertahankan anak berangkat bae anak ditinggalkeun harta ditek nyalametkeun agama urang mah di imah ka majelis nyalametkeun agama beuh ku ngawuduk heula samsu heula kopi heula beuh datang ka majelis ge atuh ngopi deui ya Allah ya Rabbi horeng di jero mah lain nyalametkeun agama di imah dicarekan ku pamajikanana aing bunga denge kokoprak lah jakeun lain deres ge bae lumpat ka pangajian mah ieu nyalametkeun agama poara Masya Allah jadi eta tanah tinggalkeun imah tinggalkeun pamajikan anak tinggalkeun lamun pamajikan anu iman salaki teu salaki tinggalkeun wabeh ditinggalkeun sakabawana ku onta sapira onta tuh perbekalan teh berangkat ke Madinah Masya Allah nu mantak disambut ku urang Madinah Ansor nyambut muhajirin disambut dengan baik dua tangan terbuka ku sahabat Ansor di Madinah keistimewaan sahabat Ansor Masya Allah Karim ditanya boga pamajikan tante mau pamajikan tante nu boga dua pamajikan dimikeun hiji paneta hebat biasa sahabat Ansor mah tina sawarena cinta ka Allah tina sawarena tetenger jelema nu bakal asup ka sorga ubul Ansor lantaran deuleu sahabat Ansor mah tanya mana naon keahlianana ieu waktu di Mekah teh kemelma tani tuh sawah kula tuh tanah kula bagi dua jang maneh lain dibagi diinjemkeun dibikeun Ansor maneh naon waktu di Mekah ieu kalau ka bisa teh jeung pagawean kula mah dagang yeuh duit kula tah boga duit sakitu dagang elos ieulah Ansor Masya Allah hirup tentrem damai antara sahabat muhajirin nu hijrah ti Mekah ka Madinah jeung sahabat Ansor anu pribumi Masya Allah luar biasa mun boga barang kuduaan kutiluan heesa anggal rejeung dan lain-lain sebagainya sehingga hampir seakan-akan ieu Ansor jeung muhajirin teh deuk didulurkeun ku Kangjeng Nabi seperti nu endek didulurkeun
bakal na asana ngawaris sahabat muhajirin ka sahabat ansor. Mun ansor maot muhajirin nyana ngadulur ngawaris. Hampir seperti itu ku deket-deket jeung ulu alang. Ieu Kangjeng Nabi berjuang teh lain lalagaan. Mun urang nyaritakeun kos kitu pohara jasa, tetapi horenganan nu buang ka warah leuwih tibatan eta. Nu teu iman ka Kangjeng Nabi nu ngudag-udag Kangjeng Nabi pohara jasa. Wahyu tinggal wahyu, mukjizat tinggal mukjizat. Nu ngaran Abu Jahal mah geus ciciduh bae. Nu ngaran Abu Lahab mah geus kagenemes bae. Di mana bae ayana Muhammad dipiteskeun ku aing. Sampaikan kateangan Muhammad sanu bisa ngabunuh Muhammad bawa huluna ka dia 1000 ontak ku aing sia. Lain lalakon pan lamun urang neuleuh kos kituna. Kangjeng Nabi dakwah teh dihenteu-henteu ge manusia nyeri. Padahal mah hanya tugas kok teu darekeun ariman gitu. Ai sugan urang mah ketika Kangjeng macakeun Al-Qur'an, macakeun mukjizat, jelema muhun kabeh, sumuhun kabeh, iman kabeh, henteu horenganan. Kangjeng Nabi keur waktu Isra Mi'raj turun Isra Mi'raj Kangjeng Nabi kita nyaritakeun beurateun Kangjeng Nabi, tapi Kangjeng Nabi nyarita bae terus di hareupeun Abu Jahal. Cak Abu Jahal tas di mana si Ahmad? Tas Isra Mi'raj. Ka mana? Dia ke Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka langit ka Sidratul Muntaha ka pangijeung Allah. Tira berangkat mak tadi balik tadi memeh subuh man Aisyah naonan man aduh nu edan ge cager heula man Aisyah kunaon tambah edan ya wari sia daek teh ngomong kos kitu gerokeun ku aing seluruh turunan-turunan wae di Mekah siap waktu digero-gerokeun ku Abu Jahal bani anu turun dengekeun ya nu edan ngomong begitu Kangjeng Nabi nyarita coba mad aya naon caritakeun ku Kangjeng Nabi kaula dibawa ku malaikat Jibril di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa terus naik ka langit kaji kadua terus bare oleh-oleh terus tangga ku harita tiraha eta mad bedakeun jam sakitu balik bebek mau subuh kira-kira sabar jaman mad 2 jaman lah eta pan sahabat kararieu eta mad Aisyah ngomong ku keterlaluan teuing bener ge Rasul Allah tuh laki kitu teuing mad coba eta sanu teh ngeri coba sing balalieur geus lah sia-sia aing wae geus lain percaya Pak tinggal hiji deui cak Abu Jahal coba sahabatna ieu Abu Bakar ya coba bakar ka dieu aya naon ieu mah memeh sia ka ditu aing di bejan heula cak Abu Jahal aya naon ieu Muhammad bebejana tas Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa naik ka luhur lagi ka Sidratul Muntaha cak nyana babi jeung Gusti Allah cek nyana terus balik deui sekitar 2 jam siap percaya teh Abu Bakar hayo cak Abu Bakar leuwih ti eta lamun Muhammad aing mah percaya jasa leuwih ti eta aing mah kaluareun bumi aing percaya sia sok ajuki kitu anan Bakar tadu anta gelar as-siddiq teh di dinya mun Muhammad pelakuna leuwih ti eta aing mah percaya jasa geus teu bisa diganggu gugat deui ieulah Sidina Abu Bakar. Nah ieu mah keur carita Kangjeng Nabi teh nyeri masyaallah pohara jasa teu iman jelema dibacakeun ayat dibacakeun mukjizat Al-Qur'an teu iman. Nah untuk menghilangkan kanyeri hati Kangjeng untuk menenangkan kesedih Kangjeng Allah mere dongeng caritaan nabi nu baheula abe hati Kangjeng Nabi tiis karasana pertama di dieu ngadongengkeun tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Tapi ieu mah nu singkatna ge dihareup nu bakal panjang nam. Ieu mah sakadar penenangan jang Kangjeng Nabi doang. Cerita singkat ulah panjangna dihareup. Ieu mah pangbeberah panenang-nenang ka Kangjeng Nabi supaya Kangjeng Nabi oh jaheuh horenganan. Jadi tenang. Fokus urang dagang.
dagang sekali di modalan 100 juta beak 50 juta rugi, didagangkeun deui 50 juta rugi 30 juta, didagangkeun deui 20 juta rugi deui tinggal 1 juta. Tinggal 1 juta kumaha ngalamun bae nyana di imah dia kolong Pak. Lamun eta bisa sasada hulu lamun sasada kada ge urang Bang Bara mah eleh di dieu tah nyana keur puyeng jol be ya kolot datang kan kunaon sia pen ya kira ya dagang kunaon dagang ambalaya sakieu ambalaya kunaon atuh modal 100 juta beak 50 juta dibalanjakeun deui beak 30 juta bejalkeun deui beak kuat tinggal 1 juta can sabaraha tah mah pen sakitu mah can sabaraha ya lalakon aki baheula aki teh dagang teh tuh hektaran tuh dijual pakai dagang ke Jakarta nu di imah mapan ngarep-ngarep datang pertama rugi datang kedua rugi beak ku aki dijual jeung imah-imana hatta pamajikan dijual pen jeung pamajikan ku abeh dijual ai aki meuli deui nu anyar wah si aki bolon teman pan tenang tah oh jangan sabaraha sama sapira modal doang aki maka abeh jeung imah-imah beak. Oh jadi lebih parah pan urang oh aing mah masih untung kene tuh untung kene saksi epen teh aing untung kene sakitu untung kene aing bajeng imah-imah beak wabeh geus jeung pelataran-pelataran pokona angkat kaki bae gitu tah lamun dibandingkeun jeung eta ngarasa untung kene aing mah jasa juta ya kene imah can dijual ngan moal kebeli ke kajual ieu tah ge aya tah nu nganasehatan kan ngeunaheun tah. Oh, anu lebih parah. Nah, ieu ge Kangjeng Nabi supaya tenang, tentrem didongengan ku Gusti Allah. Nabi nu baheula. Masya Allah karita. Mantap. Urang lamun nganasehatan teh kos kitu, ka jelema teh. Sia kunaon ngalamun bae. Aduh, sakieu teh. Kunaon? Ngalamun bae sia. Edan sia ge. Ulah sok dilamun. Kunaon? Atuh saminggu deui kawin ajo dijokot batur aduh mangkaning jalinan cinta kula geus 2 tahun eta pan bisa dicokot ku batur atuh meureun leuwih kasep leuwih sugih manan kitu ge ulah kieu atuh pantas nya situ mah leuwih kasep leuwih sugih atuh sia mah beungeut perang kitu atuh pan nyeri hate eta ulah kitu atuh kana sehatan mah dunia teh sedaun kelor. Oh, emang awewe nyana doang. Ulah sok aju di lamun, sia hayang nu putih ku aing diajak ka Lampung. Adat gede masalah. Hayang nu hideung ku aing diajak ka Brebes ya. Ambal aya di tukang bawang melulu. Ayo sia hayang ka mana? Tenang ya. Siapa kakarak ditinggalkeun sakali? Aing mah baheula. Pertama bobogohan pas dek dikawin batur kahiji aing ya hampir frustrasingan ditenang-tenang bae bobogohan kedua kali begitu dek dikawin deui ku bapana teu meunangeun janyahoeun aing teu boga pagawean bar harita atuh pan nyeri bae katilu kali aing dek kawin Masya Allah tipes bae tuh ieu mah nu kuari eta mah aya bae pamajikan aing tuh nu aslina mah pan nu baheula siapa can sabaraha oh emang kos gitu siapa kakarak sakali tenang 2 kali deui sia ge pan tenang tak ka hate oh jadi sarua ye tuh aing sarua lah atuh sapira awewe geus bae bikeun bae neangan deui make di lamun sagala rupa awak geus kuru kieu sia deuleu aing da 3 kali aing mah teger keneh bae kan ngeunaheun kana hatena ngeunaan coba lamun nganasehatan atuh sia sih tadina tuh kunaon diantepkeun heueuh nya tuh aing ge milu mikiran ka sia tah makan ngaranna eleh kos kitu mah
gitu kan deku mah urang kadukun pan kudu make modal wiridan ban sia lain ahli wirid geus kieu mah geus mancak aing mah mendingan ngagejeburkeun ka sumur atuh tambah setan nya keur kasupan setan ditambahan ku jurig bisa terjadi eta teu bagus teh penasehat kos kitu tah tadi nu hebat mah sia di putus cinta ditinggalkan ku kabogoh ya emang nyana doang awewe hayu jeung aing ditiir ku aing sia bau alabatan sudah dipikiran kos kitu mah hayu jeung aing hayu sia tah dongeng aing nu pertama kos kitu nu kadua katilu katilu ja biasa bae komo dibere urang nasihat maka tauhid mah heuy geus aya tulisanana ti Lauhil Mahfuz muantep. Ya itu kunaon bahwa pamajig calon pamajikan sia dibawa ku batur geus aya tulisanana pan sia aya salat sok dibaca wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala hartikeun tah tauhid tah jijah nya tuh ulah sok dipikir hayu jeung aing nganjang penting ayo jeung aing geus pokona mah asal aing modalan ku sia eta kan ngeunaheun nasihat ieu kitu maksudna model kos kitu endek nasehatan Kangjeng Gusti Allah ngabungungah Kangjeng melalui neuleu nempo ka kisah-kisah nabi-nabi nu baheula aya persamaan Kangjeng Nabi Nuh ge nabi Kangjeng Nabi Rasul Kangjeng Nabi ge Rasul cik coba Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah Gusti Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Adam ka alam dunya nu kamari kurang geus didongengkeun Kangjeng Nabi Adam teh cicing di nagara Hindi Siti Hawa pamajikanana sakali ngalahirkeun teh dua aya kembaran abeh tereh loba di alam dunia ieu manusia terus anak baranakan dikawin-kawinkeun deui anak Kangjeng Nabi Adam kembaran nu ieu dikawinkeun ka kembaran nu ieu tuluy anakan deui ke kembaran deui dua jadi di zaman Kangjeng Nabi Adam geus loba lantaran hirup teh 1000 tahun. Patuh jelema teh loba di zaman Kangjeng Nabi Adam teh ngan encan saloba wari. Ngan israda lobana mah dua sakali ngalahirkeun. Di antara turunan Kangjeng Nabi Adam teh aya nu ngaran Nabi Uknuh teh nyaeta Kangjeng Nabi Idris alaihi salam kulantaran Kangjeng Nabi Idris mah teu lila di dunyana diangkat ku Gusti Allah ka langit kaopat kuariga aya di ditu anu ngalalakon manehanana hayang kapanggih jeung malaikat maut Kangjeng Nabi Idris kos kumaha teh malaikat maut aing mah hayang silaturahmi bebeja ka Gusti Allah Gusti coba datangkeun malakal maut ka dieu hayang wauh teu kira-kira wauh teh jeung nu kitu lain lalagaan teh jelema pohara jasa datang Assalamualaikum salam saya abdi malakal maut di dongeng singkatna ke panjangna di hareup malakal maut alhamdulillah aya naon kula diutus ku Gusti tidak datang ka dieu hayang nyaho paeh kos kumaha cek mana kalau tosok jadi paular pakai lalagaan maut mah ulah pakai lalagaan teh nyeri hayang nyaho nyerina coba kos kumaha hayang nyaho bae hayang nyaho nyerina bae kos kumaha ulah sok pakai lalagaan teh teu meunang bedakeun ka Gusti Allah nyobaan gitu aing nu ngaran Idris ambo kira-kira aja bebeja malakal maut DP ka Gusti cobakeun ayo cobakeun cabut teu kebal diasupkeun deui hudang kumaha itu sabulu-bulu nyeri jas aduh
oh tanding nama nyerina sabulu-bulu nyeri lain lalagaan embung aing nyobaan deh embung jagian ada tau mah aduh aing paeh geus sakana aing angkat aing neuleuh neraka ye atuh pada ijaz paeh ka neraka neuleuh heula bejakeun ka Gusti Allah aing ka neraka kitu ye ka neraka mah kan kudu paeh heula kan geus tadi itu orang kayak hayang seri dongeng kos gitu tah bejakeun ka Gusti Allah beja ka Gusti atuh ai paeh geus sok ka neraka keun atuh neuleuh nya ka neraka muringis kanjing Nabi dis neuleuh neraka ku pohara teuing cek ka neraka beres antar ka surga aing ye sok ajukan terusan cek kitu surga sakideung moal kebel nyaho doang cek cenah teh teu meunang ieu mah sebab nu boga kuncina nu ngaran Muhammad nabi akhir zaman alah cek cenah teh eta mah engke urusanna ieu mah nyaho doang sakideung moal kebel paeh geus ka neraka geus teu balik ka surga atuh bebecari ke Gusti Allah teu naon moal kebal-kebal cek cenah Gusti Allah asup ka surga teu daek indit nyana di handapeun tangkal kayu aduh angin sing hiliwir sarareungit bubuhan jeung sajabana itoel kumaha kalon ayo balik geula cek cenah betah keneh cek cenah teu bisa geus mah kudu indit bae kudu indit kajen geus aya waktuna geus waktu jol bidadari waduh ieu saya ieu penghuni sorga bidadari jang saha ieu jang jelema-jelema nu asup ka sorga anu dagangna jujur nu ngiaina jujur nu marentahna jujur nu tani jujur sesuai jeung aturan ieu ka dieu ih jadi jam mantep jasa ieu geus sia indit ka ditu malaikat aing moal kaluar deui jak cenah nggak saya pada di dia baik kajian kumaha gitu deh aing dicarekan cek malaikat emang kumaha lalakona ke ayeuna nu carekan tetep keluar be moal aing mah pan kudu paeh heula geus aing paeh kacaritakeun mah tetep bae cek Gusti Allah keluar jana aduh dengan berat hati cek jana ieu lebih dari pohara amat si budak kutilan cedan ainu di lembur mapan komodo di kampung Ambalaya urut budug aya urut di tajong aya urut ragang di motor aya barang jilbab dibuka botak deh teu beres geus puguh pitak Ambalaya aduh tetap pengen bidis keluar barang geus aya meureun keluar malaikat hampura udah aya nu tinggaleun naon bakiak tinggaleun ngah aja meureun sia mah ngeut ngah aja dan teu jelas tinggaleun nyana ninggalkeun bakiak kayak balik deui ka ditu boga taktik eta nyana Masya Allah guys tah ieu keur carita Oke panjang nadi hareup ieu mah Kangjeng Nabi Idris turun deui biasa akhirna manehanana diangkat ku Gusti Allah ka langit ke dihareup nganti turunan eta boga anak lah Nuh diturunan Kangjeng Nabi Idris Nuh jadi Kangjeng Nabi Nuh teh ngaran asli nama Abdul Ghaffar ibnu Malak jadi Nuh bin Malak bin Lamak lain Malak bin Lamak bin Mutausalah bin Ukhnuh teh wa huwa Idris alaihissalam jadi deket keneh Kangjeng Nabi Adam teh kapan ngadoa ka Gusti Allah ya Rabbi abdi hirup teh parantos sepuh Gusti
dakwah abdi teh ngalalakon pibarang ku Gusti nyampekeun di salah teh parantos saaya-aya ka anak incu abdi moalila deui abdi sesuai jeung janji Gusti bakal dipunut ku Gusti ngan abdi hayang ningali salah sahiji incu abdi nu bakal neruskeun dakwah teh saha ya Gusti Allah. Cek Gusti Allah wahai Adam memang anjeun moal kebeli bakal dipundut ku kaula bakal dimautan ku kaula adapun lincu anjeun nu bakal neruskeun lalakon anjeun teh engke aya ti turunan Nuh yakni Idris di mana-mana turunan eta lahir maktunan parantos disunatan eta nu bakal neruskeun dakwah nuhun Gusti abdi geus dibere ku Gusti tanda-tanda nu bakal neluskeun agama telila lahirlah lama kawin sanggeusna kawin lahirlah Nuh eta aslina manggarana Abdul Gopar nu mantak di ngaran Nuh lantaran manehanana teh lamun ngadoa ka Gusti Allah hatena ngajerit nah ngajerit hatena langsung cerik selalu asal ngadoa cerik asal ngadoa cerik Kangjeng Nabi Nuh mah nu mantak di ngaranna Nuh asli nama Abdul Gofar ngaranna kos kitulah Allah dek nyiptakeun hambana jang penerus anu bisa hudang ti peuting bisa munajat ka Gusti Allah setiap zaman kitu bae terus bae lantaran nu ngahudangkeun teh lain urang kapan Allah urang lamun inget kadinya sabenerna mah sedihna luar biasa ketika urang sare jam 10 jam 11 aya eta hudang jam 2 saha nu ngahudangkeun hudang jam 2:30 saha nu ngahudangkeun cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah nu ngahudangkeun teh kapan Gusti Allah boom hudang sia munajat sia ka aing cek Tuan Syekh Abdul Qadir bahasanya mandi sia, wudu sia, salat sia. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu teu deukeut ka aing. Didigigireun maneh jelema teh tuh nu keur malolor keur sarare. Sia mah pilihan aing cak Gusti Allah. Hudang sujud sia ka aing. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema nu poho ka aing. Nang Allah. Urang lamun inget kadinya, ras ka diri urang ai urang bagianna nu mana? Ketika cek Tuan Syekh Abdul Qadir jelema teu diangkat jadi wali Allah molor sia sia teu dihudangkeun ku Gusti Allah nu mantak dititahes lantaran di hate siana teu bersih cek Gusti Allah ai nyaho sapopoe teh ngan sakadar hubud dunya hubul makhluk sapopoe teh ngan saukur ukuran anak kos karar itu bae molor sia teu hudang jak ku Allah teu dihudangkeun subuh geus kadenge adzan marangkat Allahu akbar bandeng aman tersebut dicocokan jeli teu boga bagian molor cak Allah ya Allah ya Rabbi ketika orang dihudangkeun ku Gusti Allah titih misah jeung jelema nu sarare berarti jelema pilihan lain sabarangan di tengah-tengah kesibukan berangna nu ngajar teh nu dagang teh nu di kantor teh ketika dipilih ku Gusti Allah bisa bae hudang tengah peuting seakan-akan hudang sia mah ulah ngahiji jeung nu ees itu mah jelema-jelema anu jauh jeung aing sia mah pan deukeut cai hudang hayu geura hudang dihudangkeun ku Allah. Nah, Kangjeng Nabi nu asal ngadoa kurucut cai mata asal ngadoa kurucut cai mata urang ge sering ngurudkeun cai mata di mana-mana neuleumio can kabayar kurucut cai mata neulapan saasana ditarik ku dealer kurucut cai mata ningali kawewe di Ciduhan urang gawe urang bogoh kurucut cai mata urang mah urusanna kos kitu malulu ketika bisnis pembebasan tanah orang milu jeung calo ai praktek tadina urang aya saya tikmah lah 50 ge lumayan sameter begitu bat dibayar orang tadi bere kurucut jai mata urang mah urusanna kos kitu balulu
teu pernah ngadua Gusti dosa abdi sakolong langit pinuh ku dosa abdi mun abdi paeh teu dihampura Gusti meureun dibeulem ku rucun cai mata urang masuk kitu teh sakieu ge urang ngaji bae teu da ceurik atuh komo si eta geus lah pokona si eta bae lah tuh ya Allah ieu begitu lahir ke alam dunia barosot kacaritakeun aya hiji bayi lahir ke dunia makhtunan parantos disundatan lapor ka Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam langsung ngadoa cunduk kana waktu ningang kana mangsa Gusti abdi teh dijanjikeun ku Gusti di mana geus aya hiji bayi nu dilahirkeun parantos disundatan abdi moal alami deui ngalayat Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Nuh diais disun ku Kangjeng Nabi Adam arangna disun pipina disun titip umat cek Kangjeng Nabi Adam lanjutkeun perjuangan aki kade ulah gimbir ku kafir ulah gimbir ku maksiat ulah sieun tabahkeun hate manehna lanjutkeun perjuangan agama Allah nu saat ieu bakal aya di leungeun maneh dibikeun ka bapan kageteun bapan aku ngomong gitu sih teu nyawa lalakon panena mana ge kagot teu nyawa lalakon nu nyawa lalakon Kangjeng Nabi Adam urus nya de geus Kangjeng Nabi Adam balik teu lila Kangjeng Nabi Adam munajat naon Kangjeng Nabi Nuh terus gede Kangjeng Nabi Nuh mah dibere laduni ku Gusti Allah bisa nyieun peso seukeut kemudian pake ngaraut Nabi saan jasa tidinya boga golok pake nuar tangkal dibelah ku Kangjeng Nabi Nuh leutik kenehna diserut ku Kangjeng Nabi Nuh teh dibagus-bagus dihijikeun rapet Kangjeng Nabi Nuh terus boga kampak tangkal nu gede ge keur leutik keneh ge bisa rubuh ku Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah ditonton ku jelema loba ieu budak leutik keneh geus boga keahlian eta lamun ngarautna rapi jasa eta lamun nyerut rapi jasa jadi kasimpulanna Kangjeng Nabi Nuh dibere ku Gusti Allah kaleuwihan ieu urusan perkayuan bisa aja ka Kangjeng Nabi Nuh mah lamun dicekal kieu ye geus ditanang wah ieu bakal jadi tihang ditanang oh ieu mah bakal jadina jadi kitu naon ngaranna papan ditanang kos ku ari tukang batu ditanang oh ieu kutilna dipiceun bisa ye sagala kutil batu gaya kutilan ieu kurapna dipiceun cakna ye bisa ngoeng bener jadi bagus. Eta kuari tukang batu eta wah kuari teh batu geus puguh nu di Sulawesi di Kalimantan di Garut di Bagot batu bangkong ekunya ada di kitu-kitu geus teu meunang lagi batu kuari main sewot-sewot bae geus pokona kebal-kebal mah jempol pamajikan kunyana set masyaallah iyalah Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam langsung cek Gusti Allah Muhammad dengekeun kisah Nabi aing baheula demi Allah laqad yakti nyata jelas arsalna kaulan wagung utus Nuhan hiji hamba nu ngaran Nuh diangkat ku kaula jadi nabi jadi rasul ila qaumi ka kaumna Kangjeng Nabi Nuh teh kita ngajakan kaumna dengan bahasa ya qaumi kaum kaula ubudullah kade ulah salah mangeranan pangeran ku anjeun Allah ibadahan Allah sembah ku anjeun kabeh Allah malakum min ilahin ghairu ta'yadai keur anjeun pangeran salian Allah lantaran nu ngayakeun langit bumi Gusti Allah katut eusina nu ngurus urang ge Gusti Allah nu ngahirupkeun Allah nu ngamaoteun Allah anu ngalempangkeun Allah nu ngadiukeun Allah ngarobahkeun jeung ngicingkeun Allah anu ngukur segala rupa urang teh Allah
nunyugihkeun nu nyusahkeun Allah anu bakal ngamautan ge Allah bahagia jeung cilaka ge Allah nu mantap kade wahai kaum kaula kade ulah salah milih pangeran ulah batu dijadikeun pangeran ulah kayu dijadikeun pangeran ulah makhluk-makhluk Allah dijadikeun pangeran eta mah makhluk nu pangeran mah nu ngadamel makhluk anu namina asmana Allah subhanahu wa ta'ala. Gitulah Kangjeng Nabi Nuh. Inni akhafu alaikum azab yaumin azim kaula boga kasieun karempan terhadap paranjeun kabain abadtum gairah lamun anjeun teu ngaibadahan Allah. Rempan jangan ranjeun kabeh azab yaumin azim siksa anu luhur anu agung nu pohara jaga di poe kiamat. Ketika anjeun geke pararaeh ke digiring ka masar ketika anjeun kuarina teu ngaibadahan ka pangeran Allah maneh teh bakal disiksa anu siksa nu pohara yakni neraka memeng ke di dunia ge bakal kena siksa. Kangjeng Nabi Nuh teh geus dibere warning ku Gusti Allah ajakan mangeranan ka aing hei Nuh lamun teu daekeun awas lain bae di akhirat tu bakal disiksa ta geus nyata-nyata nu abadal abidin nu amadal amidin ieu mah di dunia ge engke bakal kena siksa asal teu nurut ka aing teu nyembah ka aing bakal nurunkeun siksa ke aing mere kabar ka sia no siksa-siksa nu bakal diturunkeun ka umat maneh ketika umat maneh teu nurut ka aing. Mangga Gusti abdi dek sekuat tenaga terus-terusan ngajak da'autu rabbi lailan wa naharon cekang yang Nabi Nuh abdi teh terus-terusan Gusti dakwah ngajakan umat peting berang peting geus berangkat kadang-kadang memeh magrib karangkas bitung tirangkas bitung langsung ke Pandeglang alhamdulillah 2 panggung mundel hasilna eta mah dakwah boloon jauh dakwah teh ka Cianjur ka Sukabumi beuh horeng bebenangan mah maningan kene di Tangerang tolol maknya dakwah sih kana bebenangan nah ieu dakwah nu bahaya nu kos kadari itu mantap dakwah ti Bandung ka Tangerang ti Tangerang ka Bandung di Surabaya ka Jakarta ti Jakarta ka Surabaya hasilna nihil lantaran lain dakwah nu kos kitu mah usaha melalui dakwah hancur mina. Nah dakwah mah tiba heula ge la as'alukum alaihi ajra teu menta buruhan materi teu menta buruhan pamagung pangagung pangalem hiji be ngajak umat supaya nyahueun ka pangeran dituntun umat teh nu keur aya di leungeun setan supaya murag di leungeun setanna nu keur aya di leungeun jurig supaya leupas di leungeun jurigna ieu teh deuk diajak ka Gusti Allah lantaran nu ngajakna geus jauheun ka Gusti Allah cacak-cacak diajak ku nu geus jauheun ka Gusti Allah ge jelema mengkol bae tuh komo lamun nu ngajakna encan nyahoeun ka Gusti Allah nyahoeunana kana RP 000000 atuh mal beres umat kajen nu tetep bae nyana-nyana umat-umat Gila Kangjeng Nabi Nuh da'autu lailan wa naharan Gusti abdi teh ngajakan umat dakwah beurang jeung peuting tanpa pamrih terus bae cek Kangjeng Nabi Nuh ya kaum wahai kaum wa'budullah sing hade nyembah ulah salah sesembahan sembahlah Allah nu ngadamel langit bumi katut eusina termasuk urang dadamelan Allah malakum min ilahin gairu teu aya pangeran yang urang yang anjeun salian Allah. Inni akhafu alaikum azab yaumin adzim lamun aranjeun kabeh wahai kaum
teu iman ka Allah, teu mangeranan ka Allah, rempahan Allah di samping engke yaumal qiyamah. Ayeuna di dunia Allah nurunkeun siksa anu pohara, ulah sampaikeun ka disiksa ku Gusti Allah. Terus bae Kangjeng Nabi Nuh teh terus bae dakwah teh masyaallah berang peuting teu pamrih, terus bae Kangjeng Nabi kumaha eta kaum ngomongna. Qalal mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Cek kaum-kaumna penggede-penggedena, cek kaum-kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaumna ngomong ka Kangjeng Nabi Nuh, Nuh capek-capek maneh teh dakwah kadeleuna teh menyingsingkan tangan luar biasa maneh berangjeng peuting ngajakan umat jakami mah innalana roka sanyana kaula kami neuleuh anjeun teh yakin ka anjeun teh fi dhalalim mubin sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar kunaon ngajakan pangeran teu kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teu kadeuleu. Buktikeun coba pangeran teh mana jeung pangeran kami mah tuh hayang nu leutik itu nu di juru hayang nu gede itu nu tengah hayang gede jasa itu patung-patung nu dijieun tina kayu jati nu dijieun tina kayu waru haya anu dijieun tina kayu kitu naon ngaranna berbagai kayu-kayu anu seungit nu aya numpuk patung-patung teh ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagainya. Tuh itu pangeran urang deuk lelempangan yang mau pangeran nu leutik bisa diasupkeun ka kantong. Kangjeng Nabi nu kubloon-bloon teh pangeran mah aya ngatur lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong mah dibawa penyelamat kan nyana mun siang ngising atuh milu ngising tadi pangeran ku daek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga ngalalaga kaumna tetap noh eureun dakwah innal naraka fi dhalalim mubin kaula neuleuh maneh capek aing mah sasar sia ulah gas ulah dakwah sia aing bandingkeun bareng jeung kami kabehan ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih nu jelas ulah sok nu teu kadeuleu ieu mengajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu naon. Anjing Nabi geus rada kanasehatan jijah heueuh nya horenganan baheula ge kos kitu geus aya persamaan aing diciduhan aing dicarekan aing dicaci aing dimaki aing dibunuh horenganan baheula ge kos kitu seuri Kangjeng Nabi hehe ya heueuh senyum Kangjeng Nabi masyaallah tuh kan. Cek Kangjeng Nabi Nuh ya qaumi laysa bi dhalalah walakinni rasulun min rabbil alamin. Sok sembarangan maneh nyebutkeun dolal-dolal anu mubin ka kaula kaum kaula laysa bi dhalalah kaula mah teh lain sasar teh sasar kaula mah walakinni rasulun min rabbil alamin kaula mah utusan ti pangeran. Kaula teh utusan pangeran, utusan Allah Rasul. Kunaon nyasar-nyasar ka kaula, ngabloon-bloon ka kaula, ngaedan-edan ka kaula. Kaula mah rasulun min rabbil alamin. Ya, dengekeun. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Ubaligukum kaula nyampaikan ka anjeun risalati kana risalah rabbi risalah pangeran kaula amanat cak Gusti Allah ieu lakukeun sing nurut ieu larang sing jauhan seluruh perintah disampaikan risalah seluruh larangan disampaikan supaya udah dilaksanakeun ieu kaula nyampaikan risalah pangeran ka anjeun kabeh wa ansahu jeung kaula nganasehatan ka anjeun dengan tujuan supaya bararagus rarapi hirup di alam dunia teh sakedeung bakal berhadapan langsung jeung Gusti Allah
jeung kieu deui wa a'lamu minallah ma la ta'lamun kaula nyaho ti Gusti kana naon nu ku ajeun teu nyaho sebab omongan kulama langsung ti Gusti Allah melalui mukjizat melalui wahyu omongan kula lain nang ti kula tapi nang ti Allah maneh mah teu nyaho kula mah nyaho nu kumaneh teu nyaho kula mah nyaho sebab kaula langsung ti Gusti Allah dibere wahyu jeung mukjizat dengekeun tuturkeun tetep kaum bohong Nuh bohong lain rasul nya nama edan jelema teu puguh teu karuh nya nama lain wow Kangjeng Nabi Nuh asal dakwah ditaringgalkeun masyaallah sabaraha taun Kangjeng Nabi Nuh dakwah dina alfiah dijelaskeun najauta ya rabbi nuhan wa mastajabdalahu bipulkin mahirin fil yami masuna wa sayadu bi ayatin mubayyina fi qaumihi alfa amin ghairu khamsina dakwah Kangjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh nu iman coba eta 950 tahun nu iman anak mage teu iman anak nu jangan ngaran Kanan teu iman ka bapak bayangkeun ku urang coba lain dakwah bubulanan lain dakwah tatahunan 950 tahun ngaprak Kangjeng Nabi Nuh di India langsung Kangjeng Nabi Nuh ke Pakistan di Pakistan ngaprak Kangjeng Nabi Nuh terus ka dieu ka Mesir ke Mesir terus ke Yordan terus ke Irak terus ke Iran Kangjeng Nabi Nuh teh ratusan tahun dakwah sementara manusia kakarak aya di jazirah eta bae India Mesir Pakistan Yordan negara-negara tertua Amerika can aya ditama Inggris can aya Jerman can aya benua Amerika can aya dina ayana ge kakarak kecel can aya penghuni nu aya penghuni pertama mah eta bae Timur Tengah Irak Iran terus ke Maroko kalau begitu terus ke Mekah ke Madinah di mana Kangjeng Nabi Adam waktu dirunkeun di India titah kitu neangan Siti Hawa kapanggihna di Arafah kemudian tidinya langsung ke Mekah Baitullah teh kakarak ge batu doang segede parita kita tawaf Kangjeng Nabi Adam didinya kakarak batu doang tidinya berangkat Kangjeng Nabi Adam terus ke Syria Sam itu doang eta mah benua Amerika eta mah benua Eropa eta mah benua Australia haha eta mah can aya dina ayana eta dunia teh can aya penghuni heuh komo bojong geus eueuh nanaonan sepi di bojong sieun oray malulu di dieu eueuh nanaon ieu teh bro Indonesia segala Lampung segala can eta manusia teh kakarak sacemplok di dinya doang. Ya Allah lamun urang ningali di Yordania aya Petra ge bakal diceritakeun di ayat anu sejen urang neuleuh peninggalan zaman Kangjeng Nabi Shalih alaihi salam masyaallah nu kuari masih aya keneh walaupun geus rada dirusak sebagian gunungna tapi kan nyata aya nah ieu di ditu orang manusia teh nu mantap urang tetep bae neuleuh ka urang ditu majuna negara ti ditu mundurna negara ti ditu peperangan ti ditu dan lain sebagainya ti ditu ulah kaget lamun urang neuleuh Irak peperangan nyana mah teu aneh urang Irak menyaritakeun perang nyana maca sejarah negara tertua di dunia adalah Baghdad adalah Irak geus sabaraha ratus kali perang ti baheula teu aneh nyana lamun urang nyaritakeun bangsa Indonesia perang kakarak sakali untuk meraih kemerdekaan tahun 45 berhasil proklamator Bung Karno jeung Bung Hatta urang mah sejarah teh eta belah ditu lapisan raja-raja leutik anu peperangan antara kerajaan jeung kerajaan di Banten aya sabaraha kerajaan kemudian di Cirebon aya sabaraha kerajaan kemudian Jawa Tengah Jawa Timur aya sabaraha kerajaan dicatatlah naon kitu di sejarah Majapahit Pajajaran dan lain-lain sebagainya hanya kerajaan-kerajaan gitu baik belah dieu eta mah tuh lalakon nu baheula mah di ditu Kanjeng Nabi Nuh dakwah antar negara lintas negara
ketika Kangjeng Nabi Nuh dek nyebrang encan aya parahu pan harita macakeun Ismul Azam Kangjeng Nabi Nuh sidakep sakumaha urang dek salat peureum Kangjeng Nabi Nuh dibacakeun bahasa Ismul Azamna langsung menang ti Gusti Allah. Begitu dibacakeun ku aing moal dibacakeun sebab ku sia direkam engke ku sia dibacakeun ke pake kilir kanu ngora kanu kolot moal ku aing moal rahasia ieu mah rahasia. Ini jadi bacakan ku Kangjeng Nabi Nuh set sakali bisa hiber napak sancang di luhureun laut. Kangjeng Nabi Nuh ketika kecapean lengkahna salengkah sakilo blah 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 bu urang mungkos itu tereh datang jasa tah asal ka Banten ge antum moal kebal tah mah blah blah tukang sawo di lengkahan bae. Awan hese Gusti Allah ketika hendak menghendaki ka umat takerma jarangkung gede baheula haju jelema cecemplokan kapan di India, di Pakistan, di Mesir, di Yordania, Irak, kemudian Iran, kemudian Syria geus araya di zaman Kangjeng Nabi Nuh teh cecemplokan lantaran 1000 tahun masa Kangjeng Nabi Adam alaihissalam dua incuan baranakan anak baranakan cecemplokan ditugaskan Kangjeng Nabi Nuh teh titah ngajakan ibadah ka Gusti Allah tapi 900 tahun 950 tahun nu iman datang ka Kangjeng Nabi Nuh kalepasan ngadoa Gusti abdi tepan utusan Gusti da'utu rabbi lailan wa naharon tapi kieu-kieu teuing Gusti eueuh hiji-hiji acan iman siksa habek kalau pasan ngomong nyana ge haju ngabalir siksa ulahnya pohara paneta antar negara lintas lempang dibere ku Gusti Allah Ismul Azam jang napak sancang jang hiber jang lengkah luar biasa nu mantap kuari kumun kurang diwirid eta wiridan eta ya Allah wirid ku urang peureum bentak di dinya keneh atuh urang wah wiridan ngadahar samangka 10 sorangan wiridan ngadahar rambutan lamun henteu tilu ikata manya bisa hiber kos gitu tapi urusan dahar makan berbeda jeung ruh urang lamun caritakeun wali abdal teh yartahiluna limakanin ila makanin akhar wa yakhtalifuna bi surati wali abdal setiap saat jumlahna aya 70 ketika di Banten wali abdal nyokot di Jawa Tengah jang nyicingan Banten ketika di Jawa Tengah ngan hiji-hijina eueuh deui nyokot di Malaysia ketika di Malaysia eueuh nyokot lah di luar negeri setiap saat kudu aya bae lamun eueuh walian siksa Allah turun emang kumaha gitu nah eta wali kapan nyana wali abdal cicing di dieu kadang-kadang di dinya teh maot nyana dikubur kunaon cal deui di ditu nyana keneh mun urang nyaritakeun Mbah Bolong kuburan aya 9 menyaritakan Syekh Maghribi di dunia kuburanana ayat 3 menyaritakan Syekh Yusuf putra daripada Syekh Maulana Hasanuddin di dunia kuburanana ayat 7 emang di Banten doang atuh lain kuburan Syekh Maulana Yusuf teh kemudian atuh urang lamun nyaritakan Bung Karno waktu di Digul aya di Tanah Abang aya di Jawa Timur aya urang lamun nyaritakeun belah dieuna ngan teu meunang dipanjang-panjang we cerita Gus Dur waktu kerja Australia pas kebenaran Syekh Munawir Kiai Munawir maot aya di ditu ketika aya nu nelepon peuting dijawab ku Gus Dur di imahna padahal Gus Durna keur di imah saha nu ngajawab ieu urang keur carita keanehan geus urang ulah leuwih teuing nyaritakeun ieu mah tah wali bae bisa ruh hiji bisa mencala putra mencala putri Tuan Syekh Abdul Qadir bisa jadi 40
Abu Hasan As-Sadzili bisa jadi dia kisahna 12 truk. Emang kumaha gitu. Malaikat Jibril alaihi salam ku Gusti Allah. Malaikat datang ke Kangjeng Nabi bisa ngarupa Hidayatul Kalbi. Padahal jangjangna sabelah 600, sabelah ieu 600. Ketika datang ke Kangjeng Nabi ngarupa seorang sahabat nu pangkasepna ngaranna Hidayatul Kalbi, leutik biasa semampai kasep luar biasa. Eta jangjang nu 600 ka mana? Ketika dipertanyakan ketikanya ngarupa Hidayatul Kalbi eta ka mana nu aslina? Eta apa lain malaikat Jibril, urusan Allah. Ruh hiji malaikat Jibril bisa 2, bisa 3, bisa 4. Maha kawasa Allah. Nu mantak ge Allah babarieun ketika endek nyieun wali Allah. Urang lamun nyaritakeun Gus Dur beuki dahar, Gus Dur beuki huro-guro, Gus Dur beuki lah tapi ku Allah diangkat. Tanda kewalianana aya geus ulah hese-hese tanda kewalianana loba lah. Tetapi kan lamun deuleu sosokna kitu bae urang. Urang ge lamun kabeneran hirup babarengan jeung tuan saya jeung saya Maulana Hasanuddin pasti bae kahirupanna biasa bae. Tapi kapan karomana lain lalagaan. Urang lamun babarengan jeung Syekh Syarif Hidayatullah meureun biasa bae wali teh. Dia eta mah urusanna batin, urusan Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali, aya nu di gunung bae, anu di leuweung bae, aya nu teu daek, gitu bergaul jeung masyarakat. Eta mah wali-wali anu leutik pangkatna. Nu di gunung bae, wali teh di leuweung bae, wali di jero imah bae, wali leutik pangkatna. Lantaran nyana teu urusan umat. Wali nu istimewa mah nyana diangkat jadi wali, umat kaurus ku nyana. Emang geus kitu bae diciptakeun ku Gusti Allah, teu boga kasieun, teu boga kariweuh, teu boga kaprihatin. Nyana mah seakan hirup babarengan jeung Allah, ngan ditugaskeun ku Allah titah nyampaikeun ka umat. Hampangeun Gusti Allah mah jelemana nyana daharna beuki tapi peuting hudang babari. Ras ka diri urang, peuting molor bae. Maca Quran saayat heuai. Ngadaengkeun ngaji mun teu bari ngopi teh jalan. Dek ngaji geus pas ini jeung tukang wuduk heula. Dan lain-lain sebagai jauh amat sih urang mah kos kitu amat sih. Ketika salat asana bareurat amat. Neuleuh nu berjamaah asing urang mah. Oh bisa kos kitu. Urang mah sakitu diberena ku Gusti Allah. Lamun nu diangkat ku Gusti Allah tuh babarieun jeung hampangeun. Naon hesena tuh sabenerna mah teu kudu make babacaan tapi Allah selalu mere babacaan. Baca eta peureum Kanjeng Nabi Nuh set di luhur laut. Baca eta lengkah ngalegaan. Baca eta embung ngalengkah cek Kanjeng Nabi Nuh ka ulama tapi hayang datang bae. Cidalah ke Kanjeng Nabi Nuh tah ti negara ka negara dek dakwah. Tah ditiup ku angin. Ti India datang ke Mesir brak datang. Percis kos kipudoli ku hari. Atuh nu kumaha atuh. Ai baheula makan make babacaan ku hari mah nyana mah make bensin. Berangkat ti dieu ka Rangkas Bitung, datang plak we ka ditu. Mantak ku harus mengetahui dong. Harga bensin mahal. Bodem habek. Aduh, jauh jasa. Ya Allah ya Rabbi lah lalakon Kanjeng Nabi Nuh teu aneh Allah dek nyiptakeun makhlukna dijadikeun rasul diangkat jadi rasul nyampaikeun ai leuweuhan luar biasa Kanjeng Nabi Nuh kadaekna jeung pohara jasa Kanjeng Nabi Nuh dakwah tanpa pangri da'autu lailan wa naharon tetapi geuninganan anu iman ka anjeunna jeung ka Gusti Allah ngalengis Kanjeng Nabi Nuh. Kurang kumaha Gusti tugas maneh mah lain kitu cek Gusti Allah dakwah deken jeung teu deken urusan aing urusan umat siapa dakwah ulah sok ngalengis teu meunang emang Gusti abdi ngalengis nafsu ketika maneh dakwah kemudian maneh ngalengis kok teu daek narurut eta lah nafsu jan nurut jeung teu nurut mah tah urusan lain urusan maneh urusan umat jeung urusan aing tah mah urang ge ketika urang dakwah kok batur teu narurut nafsu urang eta tah mun hayang nafsu di dinya tah urang
urang nyen pondok pesantren teu aya kendara ratang ya santri nafsu. Ai sia mah pokona mah ulah mikiran kos kitu cak Gusti Allah hayu deuk pondok manyen pondok bae santri make ku aing didatangkeun mun aing henteu atuh sia mah sia bae ibadah ka aing. Hese-hese amat kudu make tabel segala menerima siswa baru. Geus lain karena Allah tah kos kitu mah tuh nanahonan. Ieu mah lamun deuk ikhlas kos kitu mah ngaranna teu ikhlas, pek bae indek mah. Ketika orang dakwah aju hayang dituturkan etalah nafsu di dinyana nu kudu diomean ku urang tuh aya perbedaan orang jeung kiai anu ku aju urang na bendu etalah nafsu ngaranna perbedaan puasa bae ge datang ka kuari teu nyambung aing mah dinya asal ki uci bae ge naon beda puasa jeung aing kunaon sih ibadah ka Allah nu deuk dari mana Allah kok bendu ka kula ulama tuh pernah bendu ka sasage adapun perbedaan itu masing-masing baik di Allah nu narimana aya nu embungeun datang ka imah kula teu hayang aing mah ka imah ki uci kajian kumaha datang ka paeh aing mah ner karugi-rugi sia goblok ji atuh naon aing mah rugi henteu naon henteu ngan paling aing mah teu dibere jeruk doang ku sia tuh rugi kabehan mah tungtung nama eta aya kiai nu geus kitu ulah mun aya tetangga urang kitu nasehatan ulah ibadah nanti taku Allah nundek narimana Allah adapun urang jeung urang atuh biasa bae perbedaan maju biasa tuh kok jadi perbedaan kos kitu kuari aya nu embungeun nikahkeun esa aya ku uci moal aing mah moal kajian kumaha kunaon puasana beda jeung aing lebaran beda riweuh aing mah cenah kiana ya Allah can nyaho nu salah saha nu bener saha eta mah sesuai jeung keyakinan lantaran dina ilmu thariqah mah bawa ilmu teu kudu nanyakeun ka batur sia ilmu sia pake sesuai jeung keyakinan ulah neuleuh batur mendek nuturkeun deuk teu sia yakinkeun ka Allah haju yakin ka Allah tuh adapun batur deuk nuturkeun deuk teu bendu tah urusanana sabodo tah mah we aya nu dikunci masjid teh aya nu teu meunang nanahonan teh kikituan teh geus bae hayu ulah sok aju bendu eta kadanya kacelik kula nikahkeun aya ki uci main moal teu hayang kapanggih emang kunaon sih kos musuh bae bong beda lebaran jeung aing atuh iya ieu teh naon teu naon teh urusan ibadah ka Allah tah eta nafsu tah mun hayang nyaho tah di jerona teh nafsu tah kos kitu tah tah eta lamun hayang nafsu tah kos nyaho nafsu teh kos kitu ya Allah ya Rabbi kok handap amat sih Quran aya di nyana hadis aya di nyana kitab aya di nyana perbedaan kos kitu kok jadi teu nanya sih nah ieulah hawa nafsu nah ieu keur carita Kangjeng Nabi eno ngalengis ka Gusti Allah Gusti kok cek Allah eta mah nafsu sia ulah dibawa sia mah dakwah ajak daekeun teu daekeun lain urusan sia hampura Gusti aduh salah Kangjeng Nabi Allah salah sujud Kangjeng Nabi Allah cerik ngalih mantek nuh ngaranna loba kasalahan cerik asal ngadoa cerik Kangjeng Nabi Allah masyaallah kaum kaulateh ye laisa bidolalah teu sasar teu salah kaulama ngajakan teh ibadah ke Allah lantaran kula walakinni rasulun min rabbil alamin utusan pangeran uballigukum risalati rabbi kaula nyampaikeun ka anjeun kana risalah pangeran kaula ieu perintah laksanakeun ieu larangan jauhan wa ansahu jeung kaula nganasehatan dengan berharap supaya bareres baragus wa alamu minallahi ma la ta'lamun nu maneh teu nyaho kaula mah dibere nyaho ku Gusti Allah mun deuk aya siksa bakal dibere ku Gusti Allah nyaho mun deuk aya panas bakal dibere ka nyaho ku Gusti Allah mun deuk aya hujan bakal dibere ka nyaho ku Gusti Allah eta mah urusan kaula jeung Gusti Allah lantaran kula diangkat jadi rasul selalu nyambung Gusti Allah instruksi-instruksina ka kaula wa alamu minallahi ma la ta'lamun yuk urang ibadahan Gusti Allah kumaha eta umatna
awajibtum man ja'akum minal mir rabbikum ala rajulin minkum tetep bae umatna ngabaged bae ngabaged tedaikeun iman ka Gusti Allah endahan terus bae ngarautan kayunyeun patung aya patung anu keur diuk aya patung nu keur jongkok aya patung anu keur nangtung malah bobogohan anu ngacer-cer datang ka kuari aya ih macem-macem teh patung teh dibabawa Kangjeng Nabi Nuh keur dakwah teh dulur sadaya kade ulah ibadah kesalian pangeran ibadahan pangeran allazi khalaqas samawati wal patung diacung-acung yeuh pangeran mah yeuh pangeran teu nyeri kumaha coba ya Allah ya Rabbi patung diais naon Nuh ngomong coba deui ubudullah coba deui nu bedas ubudullah nu bedas ubudullah ibadah sia ka Allah ye pangeran mah ye patung nyerin teh coba ya Allah ya Rabbi lain lalagan mantap Kangjeng Nabi begitu ngadenge kisah Kangjeng Nabi Nuh can sabaraha tuh ngabubungah ka hate Kangjeng can sabaraha horenganan dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi Nuh mah aing mah kakarak dicaci dimaki sapira diciduhan horenganan Kangjeng Nabi Nuh mah ditararongton di edan-edan itu kan bahasa Quran inna lanaraka fi dhalalim mubin cakaomna kaula maneuleum maneh no jalain jelema bener aing maneuleum sia teh dhalalim mubin sasar sia mah sarua jeung gembel tuh dikitu-kitu kan dhalalim mubin eta beuh pohara jasa cak Kangjeng Nabi barang ngadenge kisah Kangjeng Nabi Nuh can sakumaha percis kos tadi teh percis kunaon sia diputuskeun cinta kakarak sakali aing mah 3 kali diputuskeun cinta oh 3 kali aing mah teu ganggu jubarkeun maneh aing mah biasa bae sia kunaon ngalamun dagang rugi sabaraha kali sakali kakarak teh beak modal doang aing mah jeung imah-imah jeung pamajikan ditarik kabeh ku mitoha gara-gara dagang rugi aing mah pamajikan tita balik jadi aing mah lain modal bae lain dagang bae anak pamajikan wabeh disita ku mitoha aja kuari atuh aing ingin mitoha anyar can sakumaha sia mah pen sakitu mah tenang bae lah jadi kan lele sate oh jaheu nya tuh bener oge masyaallah tah lamun aya nu saluhureun teh kos kitu tah urang teh handap tiis Kangjeng Nabi ge barang dikisahkeun ku Gusti Allah tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam anu lain dicaci dimaki deui ke kabelah dituna ye ieu Kangjeng Nabi Nuh teh dibohongkeun dijejeleh diedan-edan digembel-gembel tiis hate Kangjeng kabelah dituna kumaha bakalna keneh terus tunas